Anu janu rek parolena barudakna. Mun dewasa saha geuninganan aing geus mawa sepatu anyar tah rek pamer sekalian. Kade alus. Ini bro, anjing halus euy. Ngarek latihan. Kalau eueuh panas-panas kieu ye. Anjing da kamari mah. Geus jaranjian poe ayeuna. Lah, Tapi barudak gini, ieu mah heueuh. ngawelu wungkul cek aing ge. Jiga nu heueuh mimiti mah. Hayang-hayang giliran geus jadi mah areueuh ieu. Lah panas anjing ngiuhan tah kali eta lah. Ngiuhan, ngiuhan. Jadi lah. Ish, ieu mah. Panas kieu tuh. Kamarana di barudak ieu rek paroli. Kamari ngomongna kumaha? Da teuing da kamari mah. Arek perjanjian teh jam 2 sore euy. Oh ya wayah kieu can aya tuh aing geus mawa sepatu anyar tah rek nyobaan. Sepatu naon? Nempo we atuh udah bermerek menang aing. Anjing alus euy. Atuh jeung urang ieu. Ah, anjing aing ge menang kredit. Anjing nyaho. Ngeredit di mana? Ah, nu sok ka imah ngaburit. Ah, Mana di? Mang Cebu anjing tah anjing. Anjing tiwang Cebu ieu. Kok anjing syurikun anjing. Hargana sabaraha di? 2,5 juta. Anjing oh geuning euy. Geus lah udah di duluan ya. Ah, hayang. Mana atuh ja barudak teh nih can daratang. Teuing karu urang ge teh tadi geus geus narungguan ieu jeung si Acong. Di dieu. Padahal latihan, mati. Taher ka mana si Taher? Teuing euy. Telepon geura cobaan. Ah. Aing jauh-jauh anjing teh. Semua sepatu tah dulu. Mana? Kumaha deui? Tuh, teu aktif euy. Teu aktif cenah. Anjing teh aing teh banyak anyar ya lah. Lah anjing teh kieu mah. Geus jat jangan si Taherna kali itu. Tah jeung si Padil. Ayo. Aing tungguan di dieu. Hah? Heuh, tungguan di dieu. Bejakeun aing ngacaprak gitu. Hah? Kan kurang kayak dibejakeun. Oh. Anjing. Anjing can lunas belum sepatu. Anjing teh barudak nengan teh emosian bae sepatu aing kat murah ieu anjing. Lecet bawa bae can jadi pake. Can lunas. Nih, itu tapi euy sakieu mah. Ah, lon. Taher awas ku aing. Kotak sok yuk. Murah, murah, murah sih ya. Anjing. Tah, Siapa menang ke kan? menang. Kayak naon pana? Eh, udah mau dibejaan depan mah. Wah, siapa gitu euy. Yo, rahasia. Dua teh siapa gitu seorang deui wae. Tuh, lu eta. Enggak aing eta. Pana Maksud teh bodoh-bodoh teh pan. Ih, da lain masalah ku ieu bodoh upana ieu mah. Jika nama. Yo, ajaran tah pakai itu tah. Ih, ku aing ra. Jing gerak tah. Oh, sia lauk. Jing. Ning tuluy nyorang wae euy. Tuh, nu aing heula nu menang lagi. Jing, ini mah lagi mah yo. Aduh, anjing mau Mana anjing. kunaon? Anjing. Anjing. Ah, kehed. Anjing. Kalah mau menang senda aing mah nih. Ieu, aing menang. Oh, lah. Beuki lauk. Ini menang senda aing mah euy. Nas-nas alaan. Anjing teh. Oh, bener. Bener-bener ya upan. Bodoh, berbodoh teh aduh usuk teh. Anjing, tah geus nyerang di wae aing yo. Tidak aku rek sendal di wae mah. Anjing. Tah, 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 ajaran tah buru tah. Anjing. Aduh, Yo. aduh. Anjing kalah kapegat euy. Si aing ge. Ah, euy mubah ieu mah nu badagna. Halus nih euy upan teh heueuh euy. Terus jang aing mah isuk lah, jangan isuk aing ngecep lah. Hayangnya euy jika atuh karijit bawa. Aduh, Urang semoga ieu orang jampen. Si anjing hanas ku aing ditungguan di lapang poli kalah ngadon ngararuseup di dieu goblok. Geus anjing cimplung. Heuh lah cimplung we lah. Cimplung bae. Oh ya. Ah, siap. Anjing. Aing keur nguseup kadon dicimplung si koplok. Goblok aing hanas dicarekan ku si Acong duaan. Heueuh lapang voli. Aing duaan. Arek naon? Cenah ngajakan latihan kamari voli. Heeh, poho aing teh. Sia deui kadon heeh kadon useup hayu. Poho aing teh heueuh, kamari teh ngajakan voli heueuh nya euy. Lah isuk deui lah voli mah. Karunya si Acong geus amuk-amukan. Bae lah, geus ngacaprak. Bae. Keun si Acong masalah aing. Ku aing teh di atas tina. Heuh atuh. Lah yang apa orang malah. Jangan ngeunah meureun nya. Heueuh euy. Ya, ngadaogan lah opat mah. Kagok sih aing yeuh. Kagok keur nguseup tadi tapanggalkeun wae aing. Opat lah. Waduh lah. Nu mana dia, Her? Tah, nu eta tah. Nu mah dawegan. Tah nu beh dieu. Iya. Heeh, sok. Anjing. Aing di ditu carekan ku si Acong. Di dieu kalah digawean ku si Taher. Anjing sekalian aing digawean balik. Ah, aing api-api labuh kitu nya. Ya, ulah loba teuing. Jelema anak opatan cuma kalah ngalah lima. Sejak ke mana? Ki. Ki. Kucing. Oh. Ah. Nah, kata naon mana? Ya, Ieu tulungan euy, kunaon? Ieu anjing abuh. Ieu bawa Ieu bawa kemana ieu? Ieu balik ieu, ieu balik ieu ieu ieu. Ieu nyeri ieu anjing tonggong. Anjing. Ieu. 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 Duh. Ya, anu nyeri naon ja? Ieu ieu euy. Duh, kunaon euy? Aduh, Duh, kudu cedera euy. diurut ieu mah euy, kudu diurut ieu mah euy. Pang maokeun cai euy. Cai, cai, Cai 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 cai. Embung cai herang. Yang naon atuh kenet? Hayang dawegan. Ah, si anjing pemotor kan sakit. Mah kudu diurut sigana mah ieu mah euy. Anjing kudu tulangna ini. Duh, Anjing kudu diurut ieu mah kamang paing kehet. anjing hayang nasi padang euy. Aing Hayang nasi padang. nasi padang. Heeh. Ah, ini Anjing. Sana ya. Ya. Minum minum. Minum heula sok minum buru, sok minum. Anjing hayang rokok euy. Ya, ya rokok mah ieu ieu ieu. Ya. Embung eta euy. Bing siap nih balaga anjing. Ieu ieu. Gaya pisan. Embung. Hayang naon Hayang hayang leg strike. Cing, Gi. Meuli laki strike. Deket, deket, Mah, deket, mah bener. Sok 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 sok. Aduh. Diuk heula, diuk heula. Geura ieu urutan sakedeung euy. Anjing sia euy. Kadar kikieuan ge anjing ni ampun. Anjing sia kadar kieu ni ogoan kehed. Anjing nyeri Anjing tuh teh. tadi euy. Ye. Bisa buru-buru tak pencetan karunya ka aing ketempuan ku bapana geura. Korekna ieu, korekna ieu. Gaya anjing kayak kudu menang sok. Kehed, goblok kehed. Sia. Geus teu naon maneh? Ini mah. Aman? Tapi bos, ya Anjing. Anjing.